Deuleu aing pedah poek, Yek. Lain poek banget sia anjing tah, poek mana poek tah, anjing ratakeun cenah aing tah. Nah, aing teu rata ieu. Teu rata, teu rata hulu sia. Sia mah mun eleh teh narimakeun wae sia mah. Nah, siapa jeung teu narimakeun wae? Komplain wae sia mah. Naon sia teu ngeunah? Kerja yang benar. Anjing tai gitu anjing. Aduh, aing dicontohan. Hah? Asa maneh pangmadepna wae dina challenge teh, Yek. Aing madep koplok, sok naon? Nah, aing ge teh menye-menye aing ge. Ah, anjing ku sia. Nah, menurut sia aing kurang kandel ieu. Kandalan deui. Anjing. Wih, sampah. Aing tah, aing bisa sangkakeun aing menye-menye tah. Kadeuleu ku bebonguk sia ieu. Tah, anjing. Kadeuleu teh ku bebonguk sia. Anjing. Lamun geus teu sanggup bulawa maneh sok anjing ganti calon, tong sok ngamampu-mampu diri. Naon aing sia wajah adat-adat tarik itu koplok. Dan Ini keneh teu? ke mana? Iya naon yang sepeak di naon? Beuheung.